Oh iya, anu haramnya ya. Oke, diwayakeun ka abi nya. Sama aya abi di masjid mana, di mana di Pangasa. Mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidon, ud'uni astajib lakum. Shadaqallahul 'adzim, wallahu a'lam bimuradih. Para pengurus DKM Masjid Al-Ikhwan Picung Kampung Leuwih Seeng anu sami-sami kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun sadayana. Teka kantun ka sadayana para hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para nonoman anu sami-sami kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun sadayana. Langkung tipayun mangga urang sami-sami mancatkeun puji serta syukur ka Allah Subhanahu wa taala, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi fadlillah. Alhamdulillah urang sadayana tiasa ngalaksanakeun salah sawios kawajiban urang sadayana, nyaeta talabul ilmi
karesan alhamdulillah dina dinten ayeuna tos teu karaos yuswa urang sadayana kaping 16 Rajab. Mudah-mudahan yuswa abdi sadayana diberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam pamudah-mudahan digolontorkeun ka nabi urang tercinta yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka sadayana kulawargina, ka sadayana para sahabatna, para tabiin tabiatna. Mudah-mudahan abdi sadayana diangken umat mantena sinarang kenging syafaatul uzma engke di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ummati ummati ummati. Para bapak, para ibu hadirin samudayana, sakumaha biasa supados ieu acara halaqoh atanapi pangaosan ieu ageung manfaatna sinareng padilahna sareng barokahna mangga urang buka heula kuaosan basmalah sinareng doa nyaeta i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu i'tikafa fi hadal masjid taqurruban ilallah sunnatan lillahi ta'ala. Anu salajengna sakumaha biasa mangga urang sami-sami urang sadayana salaku hamba anu doib anu lemah mangga urang sami-sami urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apalagi dina kaayaan hujan anu begitu rintik-rintik, insyaallah dina kaayaan hujan ieu salah sawiosna nyaeta saatul ijabah, nyaeta doa-doa anu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji pamudah-mudahan barokahna sinareng padilahna ku aosan suratul Fatihah urang dugikeun kanggo sim kuring, kanggo para bapak, para ibu hadirin samudayana, panginten urang sadidintena milarian rizkina. Pamudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing digarampilkeun, sing dilancarkeun kenging rizki anu halal, anu barokah, anu cekap kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sinareng kanggo ngabiayaan pala putra putri urang sadayana. Teras anu salajengna oge pamudah-mudahan kanggo murangkali urang sadayana anu nuju tolabul ilmina, sami urang sadayana ge nuju tolabul ilmina boh etama di pendidikan secara formalna atanapi non formalna, baik panginten di tingkatan TK, PAUD, RA, madrasah diniyah, anu di MI, di SD, MTS, SMP, atanapi di madrasah aliyah, SMA, SMK, atanapi anu di perguruan tinggi na, atanapi anu nuju malah santrena. Pamudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala murangkali urang sadayana sing dicerdaskeun otakna, mudah-mudahan ilmuna sing manfaat, mudah-mudahan sing janten murangkali anu wawalidin sholihun yad'ulah, janten murangkali anu sholih-sholihah anu tiasa nyelametkeun urang sadayana fid dunya wal akhirah. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan ku barokahna aosan suratul Fatihah urang dugikeun kanggo anu nuju teu daramang dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala. Karesan di kampung leuwih seeng seueur anu nuju teu daramang panten dinten ayeuna teh wangkid ayeuna teh anu kauninga ku sim kuring pangenten ngawitan ti Bapak jangan apermana teras neng salis Bapak dokter andes nundung nawari teras neng uji putrana teras penginten dede ripdi sami putrana teras penginten kang wahyu teras jang irpan teras ibu hajah ros tadi di canda KSMC atanapi ibu hajah ros Ibu Hajah Ai, Pak Haji Deden, mohon. Teras Wa Imas, Ibu Toto, Ibu Dede, Bapak Aep. Teras mohon Neng Ulpa, pentennya sareng putrana Kang Wahyu. Teras penten Bapak Dokter Andes Haji Muhammad Hatta. Teras mohon Madewi nya Aki Iso mohon tipalih panjalahan pangenten kum kasadayana pangenten nya anu dipaparin cocobi ku Allah mudah-mudahan Wa Haji Itoh sami Wa Imas mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal didamangkeun deui disehatkeun deui Ibu Hajah Titin Pak Hasanuddin sami mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing didaramangkeun deui. Allahumma robban nasi adihi bil baksa ispi antasyapila sipa ila sipa uka sipaan layigodir husakoma al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan anu salajengna panten anu teu damang oge ieu tatanggi urang sadayana nyaeta Bapak Olih nya sami nuju teu damang. Mudah-mudahan didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Teras kanggo anu nuju ka kandungan ibu hamil. Mudah-mudahan marantana sing dilungsur bangsarkeun dina waktos babaranana murang kalihna sehat wal afiat sami ibuna. Wabil khusus anu tercantum di dieu nyaeta Ibu Rohmah pun bojo, teras raka pun bojo Teh Eis. Istrina Papendi atas lahiran Aima Siti Samsia Neng Lia Nur Aini Ibu Dida Teh Rini Lea Teh Rika Ida Nur Halimah teras Teh Didah Nur Bandung bentennya teras benten Bineni mohon Nyineni ya teras Teh Anggun Bu Siska benten ya mudah-mudahan kum kasadayana bentennya mudah-mudahan sing dilancarkan ku Allah Subhanahu wa taala. Teras penginten anu salajengna pamudah-mudahan sagarupi cita-cita urang sadayana mudah-mudahan anu saena mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkan sadayana. Mudah-mudahan abdi sadayana aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah al-fatihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan yuswa urang sadayana dina bulan Rajab ieu mudah-mudahan diberkahan ku Allah Subhanahu wa taala sinareng didugikeun yuswa urang sadayana kana bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balighna Ramadana bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan barokah pati anu salajengna urang emut panginten ka ibu rama urang sadayana karuhun urang sadayana tangtos panginten urang ge aya ka alam dunia teh ku aya wasilahna ibu rama urang. Mudah-mudahan ibu rama urang, guru-guru urang sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat ti masrik dugikeun ka maghrib ti Nabi Adam, Siti Hawa, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu tempat kanggo ieu sarana ieu masjid nyaeta Aki Jumaidi, Nek Mi, Aki Iso teu hilap ka sadayana para kiai, para ajeng atanapi nu aya di wongkon ieu picung. Mudah-mudahan nya guru-guru urang sadayana panginten mudah-mudahan marantena di alam barjahna sing aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan marantena sing janten ahli surga sadayana. Mudah-mudahan abdi sadayana oge panjenengan tangtos bakal nyusul. Mudah-mudahan abdi sadayana netepan iman Islam. Mudah-mudahan husnul khotimah sadayana. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taz'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saminya Ibu Rahmi panten putrana Bapak Haji Adul sami nuju ka kandungan mudah-mudahan diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Ila hadratin Nabil Mustofa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sa'ulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Utsman bin Affan, sayyidina Ali karramallahu wajhah sa'ulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Summa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa jatina wa masyayu masyahina wa ila hadrati Syekh Abdul Qadil Zailani fil Baghdadi Syekh Abdul Muhyi Pamijaha guru-guru abdi sadayana pondok pesantren Cipasung Sukamana Sukahideung Manunjaya guru abdi di Kampung Leuwi Sae Pajengan Udang Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa nafa'na bi'ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gomamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil tanhalu bihil uqad wa tangfariju bihil kurad wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tangfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Para bapak, para ibu hadirin samudayana panginten urang sadayana kantun dilajeng panten nya. Sanaos panginten ite masjid anu ngaageungan atana pinaonana eta nya. Taraya yos. Urang majang ya bu, bade insyaallah panten simkuring bade aya saurang dua urang ge insyaallah bakal diuruk nya moal karena seueur jalmi atanapi nepi kumaha. Sabab simkuring leres kapungkur nuju di Cipasung pun guru almarhum almagfurlah
Kiai Haji Muhammad Ilyas Ruhiyat simkuring ka ieu kumantena Paki Haji Oban sami Jang engke ku Ujang bakal kaalaman naon cen teh pangeresa kieu kaalaman teh aya akang contohna ngawuruk bade sajalmi dua jalmi tetep kade mata kudu boga santri mah urang teh cita-cita hiji gitu nya bade hiji bade dua ge naon sok uruk nya ulah karena aya naon seuran kurang diuruk aya pas hiji dua henteu tah teu kenging eta nya matakna sok berjalan ibu nya tah eta panganten mangga kantun manangan aya na sifat ilmu ibu berarti sifat anu kasabaraha nu kasalapan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab Tijan Ad-Daruriyah Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib wa yajibu sareng wajib bihaqihi ta'ala dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala dina hakte dina leresna Allah subhanahu wa ta'ala ibu naon cina anu wajib teh anu ku urang kedah diuningakeun urang kedah dimakrifatkeun dina manah urang dina kaimanan urang teh al ilmu nya eta sifat ilmu nu hartosna sifat ilmu teh naon nya eta Allah anu maha uninga nya janten Allah teh maha uninga Allah teh anu berilmu gitu nya anu terang anu apal anu nyaho wahia sarang ari itu sifat ilmu sifatun etate mangrupikeun hiji sifat qodimatun anu naon anu heubeul jadi tos heubeul ti wah ti ditu ti jaman ajalina urang can lahir ge tos aya sifat naon mah ilmu mah gitu qoimatun anu tumetep ya, anu melekat itu ayat bidatihi ta'ala nyeta dina datna Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ya'lamu bakal uninga Gusti Allah biha kalawan itu sifat ilmu al asya'a kana pirang-pirang perkara wadidduha sarang ari lalawanan itu sifat ilmu al jahlu eta sifat al jahlu ari al jahlu teh nyaeta naon bu nyata bodoh jantan Gusti Allah teh teuninga teterang bodoh Gusti Allah teh taku maha cina wad dalilu sarang ari dalilna ala dalika karena itu sifat ilmu annahu karena sayaktosna Gusti Allah laukana lamun teamah kabuktosan itu Gusti Allah jahilan eta teh naon bodoh nya Allah teh terangna naon wa lam yakun maka moal kabuktosan itu Gusti Allah muridan eta anu ngersakeun ya
wahwa sarang ari Gusti Allah annahu laukana jahilan lam yakun muridan kadinya rujuna muhalun eta teh mustahil ya. Wayajibu sarang wajib deui bihaqqihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala. Naon cenah anu wajib deui teh? Alhayatu nyaeta sifat hayat. Tah, leres Bu Haji, ari sifat hayat teh nyaeta Allah anu naon? Anu hirup. Nya. Allah teh aya gitu, hirup. Wahia sareng ari itu sifat hayat. Sifatun eta teh mangrupikeun hiji sifat qodimatun wah anu naon anu heubeul qoimatun anu tumetep bidatihi ta'ala dina datna Allah subhanahu wa ta'ala. Tusohihu anu ngesahkeun. Tusohihu anu ngesahkeun. Itu Allah. Tusohihu anu ngesahkeun. Itu sifat hayat. Lahu pikeun Allah subhanahu wa ta'ala. Naon ayat tasipa. Yen nyipatan. Itu Gusti Allah. Yen kasipatan itu Gusti Allah. Bil ilmi kusipat ilmu. Wa goirihi. Sareng salianti sifat ilmu minas sifati nyaeta tina pirang-pirang sifat wadid duha sareng ailalawana itu sifat hayat al mautu nyaeta sifat maut ai hartosna maut teh naon berarti pupus berpisahna naon jasad sinareng ruhnya eta disebutna maut wad dalilu sang ai dalilna ala dalika kana itu sifat hayat annahu kana sayaktosna Gusti Allah laukana lamun tea mah aya buktos Gusti Allah mangga mayitan eta teh naon bu lamun Gusti Allah teh mayit maut lam yakun maka mual kabuktosan Gusti Allah maka mual aya Gusti Allah qadirun eta anu naon anu kawasa wala muridan sareng teu aya itu Gusti Allah muridan eta anu naon anu ngersakeun nya tah eta benten. Tos salah sakitu ibunya. Tadina sifat anu kasabaraha nu kasalapan pangentenna. Sifat anu kasalapan teh nyaeta ilmu teh. Wayajibu sareng wajib deui kanggo urang sadayana pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu mana ieu sifat anu wajib anu 20 teh ku urang teh sadayana kedah uninga sinareng urang kedah dimakrifatkeun kedah diyakini ku manah urang sadayana ku kacamata iman urang sadayana yen Allah teh ngagaduhan sifat anu wajib teh
nyata sifat anu 20 tea. Di antawisna sifat anu ka 10 ieu teh nyaeta al ilmu, nyaeta sifat ilmu. Nu ka 8 teh nyaeta sifat ilmu tea. Ari sifat ilmu teh naon pangertianna teh? Wahya sareng itu sifat ilmu. Sifatun eta mangrupikeun hiji sifat. Nya. Mangrupikeun hiji sifat. Sifatna teh anu mana? Qodimatun anu naon? Wah, tos heubeul. Wah, ti urang ge teu uninga nya. Komo ayeuna urang sebagai makhluk anu doib, anu sakieu lemahna urang mah. Nya. Moal matak moal kahontal. Lamun urang sadayana teras-terasan urang hoyong naon? Nya eta istilahna teh kana datiahna Allah Subhanahu wa taala. Moal ku akal pola pikir urang sadayana moal moal kahontal urang upami naon? Hoyong urang terang kana datna Allah Subhanahu wa taala. Moal qodimat qaimatun anu tumetep, anu tumetep anu melekat itu nya. Tuh, melekatna teh anu tumetepna teh bidatihi ta'ala. Nyata dina datna Allah Subhanahu wa taala. Tos we urang mah kantun dina manah urang teh yakinkeun. Leres yen Allah teh nyaeta ngagaduhan sifat ilmu. Tah kitu dina manah urang teh nya. Tah anu mana eta sifat ilmu teh hartosna Allah teh anu maha naon teh anu berilmu teh Allah teh anu maha naon teh uninga gitu. Allah mah benten antara urang selaku makhluk uninga na sim kuring atanapi uninga na para bapak para ibu hadirin samudayana. Upami badi bandingkeun sareng Allah moal aya naonana? Moal. Nya. Moal. Sabab diri pribadi urang mah urang aya ngagaduhan ilmu ge urang mah di jalanana ku jalan bil kasbi. Nyata jalan di ka di kasab teh ya. Aya nu masantren teh ya. Aya nu ngaji teh ya. Anu minggonan teh ya, anu bulanan teh ya. Serang sagarupina tuh urangna apalna teh urang mah ku ayana ngaji heula aya wasilahna aya tarekah heula gitu. Ari Allah mah terangna Allah mah uningana Allah mah teu seperti kitu. Jadi tos aya eta ditukna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makana upami urang sadayana ngagaduhan ilmu dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala urang teu kaeng ngarasa naon pangbisana pangsagarupina gitu. Pasti di urang teh pasti anu leuwih naon deui leuwih luhur deui gitu nya pasti eta kalituna saha. Makana sim kuring teu aya naonana Bu, sim kuring mah teh katiasa da urang tiasa dikieukeun teh urang digerak naon sagarupi teh kusaha. Ieu teh kusaha dilieukeun, diusikeun, dimalikeun teh kusaha. Hakikatna nyaeta ku Allah Subhanahu wa taala. Nya, tah eta pangten. Duh, ya'lamu nyaeta bakal uninga itu Gusti Allah biha kalawan itu sifat ilmu al-asya'a kana pirang-pirang perkara tuh. Janten Allah teh bakal uninga, teras ngamonitoring kana tingkah laku kalakuan urang sadayana urang hirup di alam dunia ieu teh. Allah mah uningaeun kana sampai uningana Allah mah kana alimum bidatis sudur. Allah mah uninga kana jero-jero hatena urang sadayana. Nya. Ari urang mah ana teterang sim kuring ayeuna hatena model mayoyoh ayeuna nuju kumaha kitu nya. Teu ka idro ku sim kuring mah henteu. Teterang gitu. Allah mah maha uninga gitu.
uninga karena hatena keretegna manahna ibu teh ente jukur naon tadi na manahna teh Allah mah uninga gitu ya tah eta makana ari urang mah salaku pada jalmi sareng pada jalmi urang mah ngahukuman teh nyata pahkum bidowahir urang mah katingal teh secara dohirna we urang. Oh cenah ibu haji teh itu naon bapak teh juga keur marahmai oh berarti seueur kabungah banten alhamdulillah itu mah katanya teh naon tarang teh juga nuju keur naon juga nu seueur emutan dan lain sebagainya oh berarti nuju keur seueur emutan dan lain sebagainya tuh urang mah ku ngahukuman seseorang dan lain sebagainya urang mah ku secara dohirna urang mah nya Allah mah sanesna dohir tapi sareng kana batin batina Allah uninga al asya'a kana pirang-pirang perkara nya tah eta pangeten makana urang sadayana sanaos urang aya teu ditinggalikeun ku jalma kitu nya Allah mah naon ningalikeun ka urang sadayana ge kana sagarupi tingkah laku gerak-gerik urang sadayana makana lamun urang ngamalkeun kana sifat ilmu yakin urang sadayana gerak-gerik urang tingkah laku urang sana hirup di alam dunya ieu moal ngalakukeun maksiatnya sok lamun urang ngamalkeun ku sifat ilmu yen Allah teh uninga ka urang ngamonitoring ayeuna contohna urang di hiji supermarket atau napi hiji sakola ayeuna disebut naon bu ayeuna nu canggih CCTV aya urang teh hiji bet ka hiji toko ekeun teh jalmi itu teh arek naon ek maling kauningana ku CCTV teh ngan saukur paling di wilayah eta di lebet hiji toko di hiji supermarket termasuk mun eke aya di ruanganana di paling mana ruanganana panen juru sadayana paling sakitu panten pikeun Allah mah mo aya naonana kitu teh bu wah Allah mah sadayana makhluk nu aya di alam dunya ku Allah mah kauninga nya ai CCTV buatan sa namanya buatan jalmi eta teh CCTV mah nya kapenak urang teh ek nyokot naon nyanak mi hiji ge kitu nya tah eta namanya ku CCTV komo ku monitorna saha Allah Subhanahu wa taala mencrongna ka urang sadayana teh nya eta suatu saat moda ena CCTV oh leres si itu nyenaknya dan sebagainya bisa dibuka deui nya tiasa dina komputernya laptopnya Kang Pipih tiasa dideteksi deui komo engke monitorna Allah Subhanahu wa taala anu bakal engke dibukakeun deui di mana engke di poe kiamah tuh bareto urang keur aya di alam dunya tek bari engke nu ningalikeun teh saha guru urang ibu rama urang sadayana kaum muslimin wal muslimat mukminin wal mukminah oh kitu urang baheula teh bakal dinaon deui layar urang teh bu bakal diputer deui kita di mana di poe kiamah teh aya CCTV na saha Allah Subhanahu wa taala nya keune nya eta pantun sami sim kuring ge sami seueur naon seueur dosana kitu nya bu nya tah tapi urang sasarengan ya sami-sami nya bu nya watawasau bil haq watawasau bis sabri teh tuh janten Allah mah uninga kitu kana al asya'a kana pirang-pirang perkara baik al asya'a teh perkara teh anu nemrakna anu tenemrakna anu dohir anu batin sampai kana naon-naon ge Allah mah uninga gitu nya urang sik nyumput dinu naon dinu poek urang mah sing sampai kana besi ge urang ku Allah mah katingalieun nya urang nyumput di mana dipoekan sadayana bumi cicing di para keuneh dauh sahuh batur cenah ai maneh batur lain dauh jelema cenah ah urang ngalakukeun dosa cen. Ai maneh jelema lain. Tah eta nya tuh al asya. Wadid duha sarang ai lalawana itu sifat naon? Sifat ilmu. Kitu nya.
al-jahlu eta teh sifat naon? Al-jahlu ari al-jahlu teh naon? Bodoh nya. Jenten Allah teh naon? Teterangna naon? Moenya Allah teterangna naon? Nya. Eta. Mata kapungkur dina jaman jahiliyah nya anu disarembah ku saha? Ku Abu Jahal, Abu Lahab gitu nya. Wah, ker jaman bare kapungkur itu nya, jaman jahiliyah itu. Nya buhan marantena teu acan terang kana naon? Aya hidayah nati Allah itu tacan tiasa kana menempuh kana keesaan Allah Subhanahu wa taala gitu, hidayah nati Allah kaimanan nyarembahna teh kana naon? Kana karitu kana patekong gitu nya, kana berhala nya. Eta naon jelema nu teu hirup kitu teh. Make disembah ku jelema nu hirup. Anu lucu mah naon? Eta tina naon? Tina roti nya disembah heula kumanehanna teh sadayana teh. Tah upami lapar di kumaha cenah? Di emam, di opi nya. Berarti kacida naonana? Bodona eta teh nya. Eta nya disembah nya di emam kumanehanna eta kok pangeran cenah. Nya. Padahal disebut naon jahiliyah jahlun teh nya. Ari dari segi arsitektur mah Bu, bangsa bangunan-bangunan mah wah sarae zaman kapungkur ge nya. Pinter-pinter kana bangunan-bangunan mah nya. Tapi pola pikirna mantena belum sampai kana naon? Kana keimanan teh ya. Teu acan aya hidayah teh ti Allah Subhanahu wa taala teh ya. Nya. Hidayah sinareng taufik teh ti Allah. Nya. Tah eta pantun. Manya enak lamun Gusti Allah naon? Bodo. Lamun bodo mah tuh Allah teh moal wala kaya. Moal nyiptakeun alam dunya, moal. Moal nyiptakeun urang sadayana, moal ngarizkian ka makhluk moal. Nya. Lamun Allah naon? Bodo. Nya. Tah bodona Allah Subhanahu wa taala gitu lamun Allah bodo mah berarti teh naon? Mustahilnya. Mustahil gitu. Berarti Allah teh naon? Ilmu, Allah teh berilmu, Allah teh nyaho apal gitu. Nya, terang gitu. Wad dalilu sareng ari dalilna nya, keteranganana dalil teh. Dalil naonana ieu teh? Dalil akli-na. Nya, dalil akli sifat ilmu. Ala dalika kan itu sifat ilmu annahu kana saektusna Gusti Allah laukana lamun teh mah kabuktosan itu Gusti Allah. Allah teh naon? Jahilan. Gusti Allah teh bodo gitu nya. Ah, Gusti Allah teh walak haya teu boga naon. Sok contoh kieu. Urang enak putra urang tapi nya saha gitu nya. Bodo teu walak haya gitu. Ah, boga konsep-konsep kumaha kan moal kayeuan gitu. Nya. Makana urang kedah janten jalmi anu berelmu. Komo lamun urang bodo mah engkena bisi bodo ka totoloyo. Komo urang bisi aya anu nganaonan teh ngabobodo ku batur dibobodo ku batur. Nya. Tah eta matak urang sing janten jalmi anu berelmu. Tah eta. Tos berilmu mah urang kadu ilmu urang tiasa diamalkeun nya dina kahirupan sadidinten teh. Lam yakun cenah. Lam tangtu moal kabuktosan itu Gusti Allah. Moal aya itu Gusti Allah. Muridan eta nu naon? Anu ngersakeun. Wah. Allah lamun bodo mah Bu, Pak. Moal wala kaya cicing we naon aya teh moal gerak-gerak gitu, moal boga konsep dan lain sebagainya, moal gaduh skenario lah gitu nya. Matak Allah teh lamun eta sebagai sutradara nya. Nah naon jang disebut sutradara? Kan urang ayeuna hirup di alam dunya urang teh diibaratkeun sebagai panggung sandiwara urang teh nya.
Sok urang teh kan aya dalangna urang teh. Urang dihirupkeun sok tingali dina wayang nya. Wayang kan wayang teh dilebetkeun kana peti nya, aya karambana petina. Ketika eta wayang teh contohna Jak Gatot Kaca tapi naon hebat dan lain sebagainya, aya nu naonkeun? Aya nu ngamainkeun, aya dalangna. Tapi ketika ayeuna ku dalangna geus dinaonkeun, dieureunkeun atos moal walakaya. Tah diri pribadi urang ge sami hirup di alam dunia teh seperti kitu nya. Urang ayeuna diusikeun, dimalikeun, tiasa bobo, wah tiasa sagarupi aktivitas nanaon. Suatu saat urang teh bakal dinaonan, dimautkeun ku Allah teh. Moal bisa walakaya nya moal. Moal urang ge. Tah kitu. Urang ge moal terlepas seperti kitu urang ge. Nya. Eta nyaeta kusaha ku Allah Subhanahu wa taala urang teh. Makana ayeuna urang sadayana manfaatkeun sisa yuswa urang teh ayeuna kitunya kanggo naon pibekeleun ibadah kasaha ka Gusti Al ka Gusti Allah urang teh. Kedah sering emut dikrullah, emut ka Allah, bade urang di kantor, bade di sawah, bade di mana, di masjid, di mana, emut kasaha ka Allah Subhanahu wa taala nya. Tah eta matakna urang ge sami mun ayeuna seueur anu teu daramang naon nya. Tah berarti urang teh naon? Kedah sami, urang kedah sabar, urang kedah naon? Emut kasaha ka Allah Subhanahu wa taala anu ngadamangkeun, anu ngatedamangkeun nya, anu ngabeunghareukeun, anu ngusik malikeun teh eta nya. Aye urang mah rarasaan teh jag-jag waringkasna teh jiga nu urang we nyalira nya. Eta urang rarasaan mah urang teh teu emut kana masihan naon nikmat ka urang teh nya. Tah eta mantakna nikmat teh eta sangat luar biasa nyata. Nikmat iman kaimanan sinarang nikmat kaislaman. Tah eta matak dina Al-Qur'an ge wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mudah-mudahan eta teh iman sinarang Islam teh ihsan kasayan urang sing kacanak dugikeun ka mana ka pupus kitu nya. Tah eta termasuk nu sanesna nikmat kesehatan. Tah eta nu langkung naon deui anu ka opatna tapi nu ka tiluna teh eta nya. Da urang nikmat sehat mah ekmam jeung nanaon ge nyebutnya. Wah nikmat we bare jeung samel oncom jeung lodeh waluh ge nya. Tah eta nya mau nuju ke saraum ibu-ibu sadayana da rajin ya sim goreng mah wah bocor wae gitu. Nikmat teh jeung sanghaneut nya dina bari diakeul teh nya leres leres eta jeung samel goang eta komo ibu-ibu mah nya jeung lodeh nanaon eta. Tah eta pangenten. Tah muridan berarti Allah teh moal ngersakeun moal bu moal apa wahwa sarang lamun tea magusi Allah jahilan lam yakun muridan eta teh naon muhalun eta teh mustahil nya. Mustahil pikeun Allah naon jahilan. Tah kumaha cenah ari dalil naonana sifat naon ieu teh ilmunya. Sifat ilmu teh dalil Al-Qur'ana aya dina Al-Qur'an surah Al-Harz ayat 22 nyaeta auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadati huwal rahmanur rahim. Ya.
Nyata huwa ari itu huwallahu ari itu Gusti Allah teh alladzi eta datnya la ilaha henteu aya deui naon pangeran anu hak anu wajib ku urang diibadahan teh illa huwa angin saha angin Gusti Allah sifatna Allah teh naon alimul ghaibi wasyahadah. Tah sifatna Allah teh anu naon anu uninga kana naon kana perkara anu naon anu ghaib nya anu teterang teh nya nu teu katingali teh ya. Sareng Allah ge uninga kana naon wasyahadah kana perkara anu naon anu syahadah teh kana anu namrak kitu nya. Tah eta huwa ari itu Gusti Allah Ar-Rahman nyata ngagaduhan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim tur sifat anu rahim nya anu ulas asih kitu nya ka urang sadayana. Tah eta sifat naon dalil nakli Al-Qur'an sifat ilmu nya. Tah eta panginten ya eta benten eta sifat ilmu teh ya. Makana urang ayeuna ngagaduhan ilmu ge tah urang teh eta teh disaha ti Allah Subhanahu wa taala. Tah urang ge ti Allah teh tapi urang mah aya jalan kasab teh ya nya. Makana al ilmu bil kasbi wala bin nasab ari ilmu mah bil kasbi nyata ku jalan di naon di kasab dicari nya urang hoyong gaduh kanyaho gaduh ilmu dipilari ku urang nyata disebut tolabul ilmi nya. Leres urang kapungkur ayeuna nyiar ilmu nya ti guru-guru urang sadayana urang angkatna ka ieu masjid ka madrasah ka mana ka mana berarti bil kasbi urang mah jadi terang terang urang diamalkeun janten wen disebut ilmu anu manfaatnya wala binasab ilmu mah lain ku sababiah naon keturunan sanes punten nya bu hanes pak seueur ayeuna contohna naon putrana kiai putrana ajengan putrana itu mah santren mah janten teu teu makana kedah naon nyaeta ngaos heula kitu nya eta urang mah tak ku jalan bil kasbi teh ya nya urang wayahna ku ngalogatna urang ku mah santrena ku sagarupi termasuk mah santren ge kedah aya lamun dina ta'lima kedah aya tulul jaman teh ya gitu jadi lila waktuna lumayan gitu nya. Tah eta pangenten matak al ilmu bil kasbi wala bin nasab janten ai ilmu mah nyeta ku carana di kasab gitu dipilari nyeta urang nyuprih ilmu teh ya wala bin nasab lain ku masalah keturunan langki ayeuna mah. Jang cenah teh disebut ilmu naon? Ilmu laduni cenah. Aya, Bu. Tah, ilmu laduni aya, tapi eta ge ilmu laduni mah naon? Langki, Bu. Jadi eta murangkali teh naon? Tos ilmu laduni sagala apal nya. Eta teh eta tapi langki Bu Haji ena mah ilmu laduni teh. Nya. Komo kapungkur naon? Guru Simkuring Bapak Haji Muhammad Idris Suhiat tos MI teh tos terlang bangsa Alpiah nanaon-nanaon teh Bu wah geus norolang kitu nya tapi Imam Syafi'i nya eta madhab urang kitu nya tos katalar naon Al-Qur'an nya atanapi naon hadis-hadis kitu nya lang tah eta guru-guru urang sadayana aya-ayana mah langki ena mah ilmu laduni teh nya harese ena mah kana naon wae kana PS wae nya kana naon wae kana HP wae nya wiridanana kana eta ena mah lain kana Al-Qur'an. Sami Bu Putra Simkuring ge ayeuna teu nu alit ih
karena eta teh bu PS mainan teh ya eta teh eta matak matak sim kuring ge tah gitu bu. Ya mudah-mudahan teh sing soleh-solehah gitu putra putri urang teh gitu ya. Ah jaman naon cenah wah jaman naon teh eta wah serba teknologi dan lain sebagainya nantinya. Nah eta makanya urang lamun teu dibentengi ku kaimanan urang ayeuna nya wah eta bakal ngahancurkeun dari pribadi urang sadayana eta bangsa nu karitu teh nya. Ah eta bener sabab di antawisna orang-orang Nasrani orang-orang Yahudi teh ngahancurkeun ka urang sadayana teh nyeta ku opat faktor kahiji aya ku lewat naon teh food ari food teh naon makanan sok ku makanan-makanan ayeuna nya kana ayeuna urang mah hayang naon bangsa chicken naon bangsa nu kali itu kana ayeuna bangsa lah nya bu ai urang mah kapungkur mah ku naon bu hui godang sampenya bu naon deui bu matak wawasan teh tuh para ibu mah masih aya keneh nya seueur bareres keneh ai putra ayeuna mah geuningan nya wah geus naon deui geus arompong deui nya pun matak seueur kimia-kimia gitu nya nu paralem teh ayeuna mah matak ngaruksak aya kana naon kana tubuh urang gitu nya tah eta eta buatan-buatan eta nya. Nu kadua di antawisna aya lewat tadi nu kahiji food nya makanan teh anu kadua nyata lewat naon nyata fashion gitu naon naon angguan pakaiannya so ayeuna pakaian-pakaian seueur ayeuna istri-istri anu naon yeuna bahana naon bahan-bahan modelna anu naon anu tah pada merecet-merecet gitu anu kirang bahan teangan bu ai kadieu mah sadayana buni di belakangna aya bolongan ah katingali sagarupina nya tah eta katemong-temong nya akhirna ngaya kana naon kana syahwat akhirna gitu nya anu katiluna lewat naon tah pamegat mah henteu mata kade sing baruni istri teh nya eta wajib bu kade nutup aurat teh wajib hukumna ilal wajha wal kapain tah naon kecuali naon wajah tah ieu rarai wal kafain sareng ieu tah dua dampal naon panangan eta batasan aurat naon istri nah jang saya tadina salat sami urang sing bade ka mana-mana ge ibu-ibu ge sami sanes dina salat unggul bade ka mana-mana ge tetap aurat nya komo urang bade ka warung bade ka mana bebulucun eta rambut dan lain sebagainya nya matak paur engke kunaon matak engke lamun di kana Isra Mi'rajkeun dina tamsilan dina kitab naon Kisosul Mi'raj aya engke Kanjeng Rasul naon ningali kana hiji tamsilan eta rambutna teh nuju keur dinaunan tadi kitu dijingjing eta naroskeun berarti anu tara nutup aurat teh nya tah eta diantawis teh anu kasebut deui makanan teras pakaian anu katilu nyaeta hiburan tah hiburan nya wah ana hiburan ka mana-mana gitu kan nya eta tah terus eta dimodifikasi dan lain sebagainya nya eta teresep ka masjid teresep ka madrasah ikana bangsa hiburan mah ka mana-mana ge naon jug-jug gitu komo edangdutan mah nya tah
aya geol-geol cenah komo bodak pamuda mah nya tah eta kade ya. Terus anu kaopat naon deui jadi teh makanan pakaian hiburan daya opat eta bu naon hiji deui PR tah termasuknya masalah elektronik eta komunikasi eta nya tah aya bentengna di antawisna nyeta alhamdulillah model ayeuna di Indonesia di urang teu pati parah teuing oge sabab sok di negara-negara nusanes mah ayeuna di daerah timur tengah bu wah ayeuna tos naon tos seep dibombardir wae nya sok tinggal dina taripi ayeuna Indonesia mah alhamdulillah saki masih kondusif kene. Kumaha matak ayeuna kumaha carana negara Indonesia supaya hancur lebur ayeuna teh ku negara-negara lain teh apalagi ku negara-negara Nasrani Yahudi. Sabab dina Al-Qur'an ayanya walang tardo ankal Yahudi wan Nasoro hatta tabi'a millatahumnya. Jadi henteu rido orang-orang Yahudi, orang Nasrani teh. Sehingga naon? Urang kedah mengikuti karena ajaran manehanana. Eta tos aya dina Al-Qur'an. Nya. Eta panganten. Nya, di antawisna urang aya naon? Aya benteng-bentengna. Di antawisna urang aya madrasah-madrasah diniyah gitu kan. Nya, urang kapungkur melekatnya ku guru urangnya ku Pak Haji Muhaimin pasade. Pak Haji nya naon wujud kidambako mentak terngiang keneh nya bu nya. Nya urang teh melekat nya. Eta kan membentengi keimanan-keimanan urang. Di majlis-majlis taklim eh keneh pangaosan-pangaosan keneh gitu kan. Mantak lah muntos itu aya madrasah diniyah itu aya pangaosan-pangaosan majlis taklim bakal termasuk anu katilu naon pondok-pondok pesantren tah eta nya lamun tos itu aya eta nu tilu wah bakal naon bakal hancur agama urang teh agama Islam teh nya berarti naon teh sieur Gusti Allah teh atosan we en alam dunia teh urang naon urang atosan urang tilepan enak alam dunia teh urang hancurkeun meureunan ida juljilatil ardu jiljalaha ah danu ngarajina tos teu araya anu salat tos teu araya mun nya anu eta teu aya ah geus enak urang tilepan mah beres alam dunia teh ka dieu panten nya kantun urang muka lembaran baru deuing ke di alam naon akhirat nya bu alam akhirat mah eta kanggo naon darul jaja tempat kanggo pembalasan urang ngelakuin enak amal hade insyaallah bakal dibales di amal hade karituna lebet kana surga na Allah subhanahu wa ta'ala amun urang yang ngelakukan di alam dunia enak kana kaawonan berarti karitu kana kaawonan deui nya karituna naudzubillah dilebetkeun kana seuneu neraka nya tos atos tos di akhirat mah kantun dua pilihan bade surga bade neraka eta panginten nya mudah-mudahan abdi sadayana kupakumpulna di ieu masjid mudah-mudahan itu sing janten saksi nya eta baitullah kanggo saksi urang seuneu di yaumil kiamah nya ibu ngalogat, bapak ngalogat eta mudah-mudahan janten saksi ngeuh teh urang teh. Sagarupi angguan urang, fasilitas urang ayeuna teh. Bakal janten saksi urang ge buku catatan urang teh bu tah nya. Eta insyaallah bakal janten saksi urang. Oh, buku nu nyatetkeunana pulpen nu ieunana, ieuna sagarupina insyaallah. Ya. Mudah-mudahan kumargi waktos panten nya. Kumaha? Mohon. Oh, ini tingkat kabupaten, Bu. Di Kecamatan Singaparna. Oh, di Barakpaeh. Mohon sareng pangulem ka sadayana ibu-ibu muslimat patayat menten dina dinten enjing kaping 17 Rajab. Bade diayakeun peringatan Isra wal Mi'raj tingkat Kecamatan Singaparna anu mana tempatna nyaeta di kantor
NU Kabupaten Tasikmalaya di Badak Paeh eta nya. Di luhur di aula pangten. Mangga di hatunanan dina waktosna pangten nya. Ya, termasuk urang aya naon, Bu? Urang kedah berpegang teguh dina ajaran naon? Ahli sunnah wal jamaah teh nya ta eta. Hapunten pangten isim kuring. Mudah-mudahan anu nembe didugikeun sing ageung padilahna, ageung manfaatna khususna kanggo sim kuring anu ngadugikeunana, umumna kanggo para bapak, para ibu hadirin samudayana. Anu saena eta sumpingna ti Allah Subhanahu wa taala, anu lepatna pinten hapunten mudah-mudahan dihapunten ku Allah eta tina kabodohan sim kuring. Hadanallah wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma li wa salim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Narim DKM nampi wartos kumargi dinten Sabtu kap Sabtu Payun kaping 30 Rojaban di Panyalahan, maka Rojaban di Al-Ihwan diundur dinten Mingguanna. Sabtu kan dibebasannya. Janten dinten Mingguanna kumargi Sabtu mah di Panyalahan. Janten sebagian osok kaditu janten jemaah teh bilih nabrak mohon. Janten Rojaban teh di Al-Ihwan mah mingguan tabuh duaan seperti itu. Mingguan tabuh dua gitu. Tabuh satu atanapi tabuh dua sekitar tabuh sakitu. Ba'da duhur. Mohon janten malam ahadna di ditu di Masjid Jami. Mohon malam ahadna di Masjid Jami Nurul Iman. Janten di dieu mah dinten Ahad. Mohon dinten ahadna kaping 30 hiji. Kaping 30 hiji. Kaping 30 hiji Maret di Al-Ihwan mah. Mohon kumargi dinten Sabtu teh saurna di Panyalahan
Janten di dieu dinten minggona para ibu, dinten minggona kaping 31 ba'da duhur sekitar tabuh 1 atanapi tabuh 2. Sakitu anu tiasa diuningakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.